Balikin amat pas aing mati tadi. Ujul mah lewat-lewat acan. Geus mah aing ngopi, geus aing ngarokok, tapi upangakeun ieu. Gawe heula apa aing, hayang di imah bae. Hei, hah? Kudu ka mana deui aing nan pala. Itu bocil panggil aing mah. Woi. Kadieu. Waduh, naon saya tengah gerokeun aing ya. Naon? Kadieu, cik aing kadieu. Ese amat di tas kolotna. Kadieu. Dia nyote warung di mana? Nyaho tuh di ditu. Geus ari nyaho mah dia kuari ka ditu nya. Naon? Belikeun aing rokok jeung kopi. Geus geura ka ditu. Mana duitna? Pan dia ngalunjak kana aing. Atuh maksud aing mah belikeun ku dia ka ditu. Ngarandang tuh bukan duitna. Pan dia kereng kana aing. Ampun. Geus geura belikeun aing kopi tah rokok tah ka ditu ka warung. Salah rese atuh arinya. Da kaleutik ke kararang bae kana aing. Pancet tak balik deui teh nyampe warung-warung acan. Wah, budak leutik war ngalalunjak kana aing. Pan dia balik deui. Kemari aing tuh bukan duit mah, tapi aing bukan cara. Cara naon dia? Otak dia jeung otak aing pinter otak aing. Cara naon jeung? Gas ge, gara dia kolan. Lajuna menurut bae ka budak leutik leutik. Naon jeung dia solusi naon? Dia kau kan pura-pura kesurupan. Dia mengarang bah ini teh kasurupan kana aing kasurupan beneran kumaha dia? Dengekeun heula, jelema kesurupan mana naon ge diturutkeun. Aing geus ge kumaha dia bae aing pokona mah kopi jeung rokok kudu aya bae. Aing minta tolong ka barudak. Dia nanya. Heeh. Oh geus geura kumaha yeuh aing yeuh. Ya praktekeun. Awas kumaha praktekeun yeuh. Kayak tam lain kesurupan. Ari kasurupan kos kumaha kitu? Eta mah kasurupan naon dia? Macan putih. Ya telepokan di dia. Arin kemana? Aku minta tolong. Awas geura aing pura-pura kasurupan. Tolong. Ari eta suara saha? Panas bae kieu. Tolong. Hari dia kunaon? Anu kasurupan. Di mana? Tuh di ditu. Ayo tolongan. Oga aing sieun. Ayo. Oga ayo. Oga aing mah sieun. Ayo. Oga. Ayo. Oga sieun. Oga aing mah sieun. Oga, ayo. Geus geura ka dieu setan ge bager ieu. Ayo, setan ge bager. Ari dia saha? Ari aing anu nanya dia saha. Kenalkeun aing mah nu bodas. Nu teu jauh kenalkeun. Ih, barudak naon di darinya. Ari dia nak naon asup ka dia. Dia kepo amat. Wih, naon ieu? Tah deuleu si Aji kasurupan. Nu bener dia takdir kasurupan lain keur nyanyi. Ari dia neuk naon asup ka awak si Aji. Dia mah kepo dong mantan. Aing naon? Hayang kopi jeung rokok. Wah, dada bukan itu. Boga, balikeun rokok jeung kopi ka warung. Ramadan, ari budak meuli kopi jeung rokok jeung naon eta? Nyaho? Aing main sampurna amil bejakeun ka budak itu. Geus terlanjur. Aing geus ge. Ari urang dititah meuli kopi jeung rokok naon? Biasa nama nu kasurupan dibelikeunna rokok kretek jeung kopi pahit. Geus hayu. Wes geura diuk lah aing naon dengan eta dulu aing bae. Sugan bae budaknya ngertikeun eta sampurna amil jeung budaya. Kopina aing mau ulah kopi pahit mah. Budak datang udah datang dulu aing di kitu tah. Kayak dia bae nya nemikeun kopi jeung rokokna. Ih, komo aing sawan. Aing geus sawan. Kieu bae urang kopi jeung rokok urang teu neung dihandap ke urang kabur. Gitu bae. Sarana kopi dia jeung rokok. Segera copot tuh kopi jeung rokok segan. Bawa ka dieu.
Ima rokok naon, dikenyot naga dong samak dibelum. Aing, kayak suka lah kopi na amis. Kopi nanya pahit, gagal deh ieu mah. Nyarokok na kretek, kopi na pahit. Kayak dia. Boy, bagus. No, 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 no.